Para mitra sadaya, di hiji lembur kacaturkeun nu boga jamban pribadi teh ukur wakuwu. Lian ti wakuwu mah mun rek BAB teh sok katampian atawa aya oge anu kawalungan. Masyarakat di eta lembur saurang oge euweuh nu wani cucungah ngadon milu BAB di jamban wakuwu. Najan ti peuting oge mun tajam BAB teh sok dibelaan ku kurusukan ka kebon. Jeung deui jamban wakuwu teh salawasna dikonci kacuali mun manehna rek BAB kakara panto jamban teh dibuka. Dina hiji isuk, harita teh poe Minggu. Wakuwu saperti biasa ngalongok jamban pikeun BAB. Katempo manehna ngagidig muru jamban bari nyekelan beuteung. Pok harita teh manehna kukulutus. Aduh, mules beuteung yeuh, gara-gara loba teuing ngadahar boled bangke. Kulutrak harita manehna teh muka panto jamban, bus asup gog cingogo dina pangheujeunan. Sigana harita polah wakuwu teh diperhatikeun ku barudak anak tatanggana anu keur memeujeuhna balangor. Nempo wakuwu asup ka jamban teh, budak anu huluna petot minangka pamingpina mere isarah ka batur-baturna sangkan ngadeukeutan jamban. Atuh burudul harita barudak lalaki wungkul aya kana 10 urangna ngadeukeutan eta jamban. Bari masing-masing maranehna teh marawa piriwit. Budak anu huluna petot katempo harita teh noong ka jero jamban. Kabeneran pipinding jamban teh dijieun tina bilik. Jadi teu hese lamun hayang nempo anu aya di jero jamban teh, da bilikna loba nu copong. Ari wakuwu nu keur cingogo dina pangheujeunan, katempo ku eta budak wakuwu teh keur nyureng. Sungutna harita teh katempo jebeng bari humarurung. Aduh. Aduh. Nah liat-liat teuing nya. Abong boled hideung didaharna seuseut dikaluarkeun ge sarua seuseut. Cing ngaheujeunan rek digentakeun ah. 1 2 3. Wah. Barang wakuwu sabrol-broleun BAB na rek bijil, budak nu keur ngintip teh ngacungkeun curuk mere isarah ka batur-baturna. Bareng jeung kitu kontan barudak nu dibere isarah teh niup piriwit sakali. Prit. Kebeg wakuwu teh ngarenyag. Ngaheujeuna oge nepikeun ka eureun, tuluy ngahuleng bari kadenge ngomong sorangan. Sora naon tadi teh nya? Siga-siga sora piriwit. Moal kitu wasit main bola sasab ka lembur. Beuli teuing ah. Tuluy wakuwu teh harita humarurung deui. Wah, liat-liat teuing nya. Tah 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 rek kaluar. Barang kadenge wakuwu ngomong kitu, rikat budak nu noong teh ngacungkeun deui curukna. Atuh kadenge deui harita teh sora piriwit sakali. Prit. Kebeg deui bae wakuwu teh ngarenjag para mitra. Tuluy harita teh ngomong rada tarik. Lah, aing mah kakara ge nonghol rek kaluar, kalah nyurup deui. Lah jelema saha nya nu niupan piriwit wayah kieu? Ah, eta mah keur kabeneran bae meureun. Tah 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 kaluar deui tah. Aduh, aduh, aduh. Oh, geus nongol ieu rek bijil. Ceuk wakuwu teh harita bari nagogna teh rada diangkat bujurna saeutik. Ngadenge wakuwu ngomong kitu, rikat budak nu noong teh ngacungkeun curuk duanana minangka isarah yen niup piriwitna teh kudu rampak. Atuh para mitra, der harita teh sora piriwit mani rame, masing-masing budak niupan piriwit patarik-tarik. Atuh kaayaan di dinya teh jadi rame ku sora piriwit. Para mitra sadaya, wakuwu teh harita jadi nafsu, manehna sadar yen harita teh barudak anak tatanggana keur ngaheureyan manehna. Teu tatapasini deui, jung wakuwu teh nangtung, tuluy muka panto jamban. Barang geus aya di luar, breh katempo loba barudak keur niupan piriwit. Nempo wakuwu kaluar, buriak teh barudak balubar katawuran. Pecir lalumpatan, bari pating corowok. Kuwu, kuwu, Kuwu kuwu. Wakuwu teu cicingeun. Mireungeuh barudak lalumpatan teh manehna ge tuluy lumpat ngaberedig barudak bari leungeunna nu sabelah ngamang-ngamang rancatan. Sedeng leungeun sabelah deui nyekelan kolor bari ceuceuleuweungan ngakalahkeun barudak. Hei, bebeungit. Kurang ajar sia, montong kalabur, diudag sia ku aing. Becir harita Wakuwu teh lumpat para mitra mani ngagegag. Ngan atos pikeun manehna ujug-ujug kolorna teh morosot. Kudawat harita teh sukuna teh kasarimpan ku kolorna. Atuh para mitra curalit harita Wakuwu teh jungkir. Kujubar kana hawangan. Wakuwu teh harita nyangkere para mitra dina hawangan. Bari kadenge gerang-gerung. Aduh. Aduh. Nah, atuh nasib aing teh kieu-kieu teuing. Bebeungit atah adol sia. Ngaheureyan aing teh teu bosen-bosen. Aduh. Jeung ieu aing kudu BAB di mana nya? Ari di hawangan era bisi aya nu ngaliwat. Ari rek balik deui ka imah jauh. Katampian bae ah. Tuluy Wakuwu teh harita setengah lumpat, muru tampian anu teu jauh ti dinya, bari ngajingjing rancatan. Teu sabaraha lila Wakuwu teh geus anyog ka tampian. Tuluy harita teh manehna muru balong gede. Kasampak di sisi balong teh aya kobong ngajejer satilu-tilu. Tuluy ku manehna teh ditempuan hiji-hiji, tapi kobong teh euweuh anu kosong. Kobong belah kaler ditempatan ku Aki Rayud. Kobong anu tengah ku Aki Ganteng, sedengkeun kobong nu belah kidul ditempatan ku Bahrowi. Wakuwu ngarasa bingung nempo kobong geus kaeusian kabeh teh. Tuluy manehna nyamperkeun Aki Rayud anu harita teh keur hujan heujeun bari ngadengekeun lagu Mawar Bodas tina radio. Kadenge pok Wakuwu nyarita. Ki Rayud, wayahna euy dewek nyelang sakedeung atuh. Teu kuat yeuh geus nonghol. Aki Rayud ngadenge Wakuwu nyarita kitu teh, manehna nyureng bari kadenge nembalan. Enak mae. Ngeheula sabar atuh. Dewek ge kakara nagog can bijil-bijil acan. Kakara diancang-ancang, yeuh yeuh ancang-ancang yeuh. Cek Aki Rayud para mitra, teu mirosea ka Wakuwu anu geus rek sabrol-broleun. Atuh Wakuwu teh ngarasa keuheul para mitra. Ngan hiuk bae harita teh Wakuwu neunggeul pipinding kobong ku rancatan. Kumurang, sorana teh meuni tarik para mitra. Maklum pipinding kobong teh dijieun tina seng. Kebeg, Aki Rayud teh ngarenyag para mitra bakat ku kaget. Atuh gara-gara ngarenyag anu tadina geus sabrol-broleun rek bijil teh jadi nyurup deui. Ya no nih, aya-aya bae gangguan teh. Geus rek mijil ngalah nyurup deui. Geus neunggeul pipinding kobong ku rancatan mah, Wakuwu teh tuluy indit muru kobong anu tengah nu ditempatan ku Aki Ganteng. Anu mana harita teh Aki Ganteng geus aya kana sajamna nagog di eta kobong. Kasampak Aki Ganteng keur nagog bari tetembangan. Hideung deui, hideung deui, hideung cai kolomberan. Nineung deui, nineung deui. Inget bae ka popotongan. Kitu cenah mitra tetembangan teh. Ngan ujug-ujug jep harita teh Aki Ganteng jempe ngahariringna. Sabab hareupeun kobong katempo Wakuwu keur ngabedega bari ngajingjing rancatan. Beungeut Wakuwu harita teh katempo nyureng siga anu keur nahan kanyeri. Kadenge Aki Ganteng nanya ti heula. Jeh, geuning aya Wakuwu. Tos nanggung naon wa? Geuning mawa rancatan? Nu ditanya harita teh katempo ngusapan bujur bari muringis. Tuluy nembalan tambah era. Puguh dewek teh tos tibubulak nanggung berak. Wayahna atuh Ki Ganteng, dewek nyelang heula sakedeung yeuh. Ieu geus nonghol bisi kaluar dina calana. Ngadenge Wakuwu nyarita kitu, Aki Ganteng teh nembalan bari muncereng. Enak bae. Dewek nu teu heula ge can bijil. Tuh ka ditu ka kobong nu belah ditu. Harita teh aki ganteng nunjuk kana kobong anu ditempatan ku Abah Rowi. Teu bisa majar kumaha, leos Wakuwu teh indit, tuluy muru kobong nu ditempatan ku Bahrowi. Barang srog anjog kadinya kasampak Bahrowi teh harita nagogna nonggongan lawang kobong. Jadi nagogna teh yang hadep ka tukang gitu para mitra. Dua leungeunna harita teh katempo ngeumbing kana pipinding kobong. Kadenge Bahrowi ngagerung, pipinding kobong oge nepikeun ka ngageter. Nempo Bahrowi nagogna nonggongan lawang kobong teh para mitra, Wakuwu ngarasa sugema. Manehna boga kasempetan pikeun milu nebeng nagog di eta kobong kalayan teu kudu bebeja heula. Wah, kabeneran yeuh, si Rowi nagogna nukangan dewek. Jadi mun dewek asup ka ieu kobong teh manehna moal apaleun. Ek asup ah. Gerentes Wakuwu bari salelep harita teh asup ka eta kobong, tuluy manehna nagog mani ati-ati pisan sieun kanyahoan ku Bahrowi. Atuh harita Wakuwu jeung Bahrowi teh nagogna patukang-tukang. Ngan pikeun Wakuwu manehna teu laluasa. Hayang marurung oge teu bisa, sieun kadengeun ku Bahrowi. Antukna Wakuwu teh ukur bisa nyureng. Sedengkeun Bahrowi harita teh kadenge deui ngagerem bari awakna semu ngadegdeg. Aduh. Lihat-lihat teuing nya. Kudu disakalikeun sugan ngaheujeunna yeuh. Wah. Bareng jeung kitu para mitra, ujug-ujug kadenge sada aya anu murag kahanapeun kobong. Itu para mitra nu kadenge ku Bahrowi. Manehna ngarasa heran sabab teu karasa aya nu bijil, tapi sada aya anu murag kana balong. Manehna sajongjongan ngahuleng bari ngomong jero hate. Nah nya rarasaan mah can bijil, tapi geuning sada aya nu murag. Ngarasa panasaran tuluy manehna tungkul nempo kahanapeun kobong. Breh teh katempo ku manehna aya rancatan ngambang. Bahrowi katempo kerung bari kadenge ngomong sorangan. Wah, geuning rancatan? Teu ngarti aing mah. Piraku dewek BAB ngaluarkeun rancatan? Sedengkeun Wakuwu, barang nempo rancatan murag teh reuwas lain dikieuna. Wah, cilaka. Pasti aing bakal kanyahoan yeuh. Tapi teu nanaon lah. Geus kagok asong, kumaha behna bae lah. Bahrowi anu harita masih keneh tungkul nempo rancatan, manehna panasaran hayang mastikeun narancatan saha anu bieu murag teh. Tuluy jung manehna nangtung. Barang jung nangtung gasrik imitna anu molenas teh ngagasrik kana sirah Wakuwu. Atuh kebeg manehna teh ngarenjang. Wah, naon yeuh? Lieuk harita manehna teh ngalieuk ka tukang, breh teh katempo ku manehna aya sirah jelema rada butak lebah kulincirna. Atuh gebeg deui bae manehna teh ngarenjag. Bahrowi teh ngarenjag bakat ku kaget pacampur jeung reuwas. Tapi teu lila manehna sadar yen di eta kobong teh aya jalma sejen anu ngahaja milu nagog. Atuh gantawang teh manehna nyarekan. Hei, Kisilah. Saha nika? Wani-wani ngabongohan dewek sia. Hali ka ditu. Tuh, rek nagog mah di walungan. Ari Wakuwu para mitra siga nu pasrah. Manehna dicarekan kitu teh teu nembalan da rumasa salah. Ngan lieuk bae manehna teh nempo ka Bahrowi bari nyerenge. Atuh Bahrowi kaget barang nyaho eta jalma teh nyaeta Wakuwu. Ai, geuning Wakuwu. Pan boga jamban pribadi Wakuwu teh. Naha make hayang nagog dina kobong umum sagala? Hali ka ditu ah. Ngadenge Bahrowi ngomong gitu, Wakuwu luah lowe. Aduh, tong kitu euy Rowi. Dewek teh keur kabelet yeuh. Wayahna tuh milu nagog sakedeung. Ngadenge Wakuwu ngomong kitu Bahrowi muncereng. Teu bisa. Pokona Wakuwu kudu nungguan heula dewek nepi ka tuntas. Bisi kabelet mah nagog bae itu di ditu di walungan. Atuh para mitra jung Wakuwu teh nangtung tuluy kaluar ti jero kobong leos indit muru walungan. Lempangna ngagegag semu egang bari nyekelan kolor nu rek morosot. Teu lila manehna geus anyog ka walungan tuluy neangan tempat anu merenah pikeun nagog. Breh teh katempo ku Wakuwu aya batu anu rada gede tuluy gog cingogo bari nangeui gado. Teu ngendek lila, burudul teh tibeh kulon aya aleutan budak anu tadi ngaganggu Wakuwu waktu di jamban. Sigana barudak teh rek ngadon marandi di walungan. Barang anyog ka walungan, breh katempo ku sarerea, kasampak aya Wakuwu keur nagog dina luhur batu. Atuh reg harita barudak teh ting raraneg eureun. Saurang di antarana ngantelkeun curuk kana biwirna. Shh, tong ribut. Urang intip yuk. Tuluy barudak teh muru tempat anu rada bunyi supaya tong katempoeun ku Wakuwu. Sedengkeun Wakuwu harita teh katempo nagogna elek kesekeng teu daek cicing. Kadenge manehna kukulutus. Cadol teh, kudu bari kumaha nya? Asa teu tenang pisan ieu teh. Teu cara di jamban atawa dina kobong. Bakuna mah sieun sing aya nu ngintip. Najan bari elek kesekeng teu burung Wakuwu teh ngaharekeng bari nyureng. Aduh. Nah ieu teh ongkoh kabelet, tapi liat. Tah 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 tah. Saeutik deui. Aduh. Barudak anu ngintip teu jauh ti dinya. Nempo Wakuwu nyureng teh, budak anu huluna petot ngalungkeun batu sagede muncang. Pas pisan murag ka lebah Wakuwu keur nagog. Plung. Batu teh menerang pisan murag kana cai walungan handapeun Wakuwu. Tah, si bijil. Ceuk Wakuwu. Manis siga nu bungah para mitra ngadenge anu pakplung teh. Disangka nama bijil, padahal mah batu. Ke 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 ke. Asa anggar mules geuning beuteung teh. Ongkoh geus bijil. Cing sakali deui ah. Nempo kitu rikat budak anu keur ngintip teh ngalungkeun deui batu. Ayeuna mah batuna teh ukuranna sagede peureub. Atuh para mitra, blung. Harita mah sora batu murag kana cai walungan teh leuwih tarik batan tadi. Tah, rada gede ayeuna mah nu bijil teh. Ay, tapi nah nya beuteung teh anger bae mules. Euweuh robahna. Cing, sakali deui sugan. Cek Wakuwu para mitra, harita mah bari bujurna teh rada diangkat. Bareng jeung kitu rikat budak anu huluna petot ngacungkeun curukna mere isyarat ka batur-baturna. Atuh para mitra barudak anu sejenna teh kompak harita teh niup piriwit patarik-tarik. Prit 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 prit. Kebong Wakuwu teh ngarenjag reuas para mitra. Liek harita manehna ngaliek ka lebah sora datangna piriwit. Breh teh katempo barudak anu tadi ngaganggu manehna basa di jamban kasampak keur nariupan piriwit. Ari barudak para mitra, barang nyaho Wakuwu nempoeun ka maranehna teh ngan becir bae harita teh lalumpatan bari pating corowok. Kuwu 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 kuwu. Wakuwu teh para mitra kacida nafsuna kadenge manehna harita susumbar. Hei, sia bebenyit kurang ajar. Montong lalumpatan sia. Diudag sia ku aing. Jeung harita Wakuwu teh nangtung teu nolih kana kolorna anu morosot. Kakara ge ngalengkahkeun sukuna kudawat harita teh kaparijet ku kolor. Atuh para mitra, golesat harita Wakuwu teh tigolesat. Kujubar. Manehna tigujubar ka walungan. Tuluy roroesan muru ka darat, sanggeus anyog ka darat, brak diuk bari ngahinghing ceurik. teh dongeng Sunda teh sakedap deui bade rengse. Mana si sebluk? Sebluk ka dieu. Aduh. Naon deui atuh? Nepangan deui pemirsa sakecuntang dongeng Sunda. Mohon, mohon. Ieu teh rek beres biasa sia sok sisindiran. Ayeuna mah ku Mang James lah, kambar gitu nyambung lah. Ku aing sisindiran. Siap lah. Meser katapang ka Cikijing, balikna naik ojek si Mamat. Heeh. Wilujeng tepang deui engke enjing. Mugia sadayana sararehat. Hatur nuhun. Pinter. Aing poho deui.